Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dina dinten ieu dinten Jumat nepangkeun nami abdi Mamang Galang. Insyaallah kapayunna abdi bade ngevlog kegiatan-kegiatan abdi sehari-hari ya selaku orang lembur lah nya. Saat abdi di Cileungsi tuh ya orang ngevlog daerah-daerah sekitar Cileungsi kapayunna kitu nya. Pada amalan abdi sehari-hari ya kilah kukulibekan pokona mah ieu nuju di pasar Cileungsi nya. Nu dinten Jumat ada lalongsong keneh can aya penghunina gitu. Salah nya saur nu lalibur tuh kalarosong pasar Cileungsi. Nah acan dalarongkap dinten Jumat mah seueur nu lalibur paling ditu oge sami tuh kararosong nya. Pokona mah gitulah. Aya hiji anu nyang celok tuh keur nyanyao mesin. Orang mana Mekarsari gitu tah. Oh, pokona mah Sari tuh di jero si Sari. Sarehe keneh tuh can aya manusana. Oh, areueuh. Oh, kosong. Terus ah. Aya wanita. Hai, iya deh. Ah. Aya wanita cantik ngalangkung guys. Nya, tenang kieu lah. Ya pencobaan nih, pencobaan video awal. Semoga kapayunna seueur pangilap di subrek, di like, di komen, di subrek nya channel Abi, channel keseharian, vlog keseharian. Oke. Iqmal Manggala. Salam kasadayana, enjing deh insyaallah orang uploadnya. Sampurasun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.